Nyaan yang film teh. Deun heureuy. Ah, Aja film teh kan budak kalau aja teh Power Ranger. Ye, Rame. iya, jagoan ya Tuh teh. era tuh geus kumisan. Dah lain kumisan atuh. Trek nanyakeun ieu teh. Nanyakeun Eh, Peri naon. ka mana? Kamari mah di warung. Di warung. Heeh. Ayeuna mah geus jadi terkenal si Peri mah, geus jadi jelema gede. Nah, ini teh ya perlu antar tuh neangan yuk. Ya neangan yuk. Nah, mah tuh ai keukeuh keukeuh ting sia teh. Ayo bro. Ayo, Senal, senal, senal urang sabelah mana? Meureun tadi di dina di aya di dieu meureun. Ah, si Mang Aco. Mun kena kolot nya wising selapuan. Ayo. Senal. Yo, geuning senal teh. Bikin. Ka mana? Mang, urang teh tadi teh neneangan amang. Rek naon? Di dieu. Eh, nya teh urang aya perlu. Ngan mah keun yang geus teu jadi lah bae. Tos di mana? Di babaturan. Tos naon? Pas ulin aya keur nanaonna atuh di dieu. Aka ngaharalangan jalan deui. Keur biasa ucing sumput jeung barudak. Oh, ni eueuh gawe atuh. Mang bisa tuh mang teh. Perlu mang. Ka mana tuh sok misi naik mangkat mah? Heeh, keur mang. Heeh atuh. Misi aya perlu. Ieu keur nanaon ieu di dieu? Heuh, memang keur ucing sumput keur Misi reumeun. Ieu we mah keur ulinan hungkul. Keur ulin. Heeh. Hayang atuh miluan ulin urang. Ah, Aing. tong di di mana ulin ge bareungit. Nah, muni coba ieu jalan sempit tinggal itu. Kalah hareureuy di dieu. Keur sumput mang tuh buru mang. Di teangan kun tukang pumlek Saha? teuing neneangan tukang batako. Pamajikan tadi teh nanyakeun. Naon cenah? Teh kita buru-buru balik. Kira ai maneh bae keur naon atuh alak ilip ka handap. Nah, ini teh motor halus mang. Asli ieu kah. Temenan baraya mang motor. Ah, mau dibeja-beja deh jang mau mau dijual atuh dah makin nanyakeun. Halus motorna euy. Udah halus dah meureun menang meuli ieu mah. Oh, mah ih pamajikan tak balanja geura geura balik. Heeh, ge. Oh, atuh nya urang rek mangkat. Oh, sok buru misi tuluan. Burukeun. Per, per, per. Oi, lapor, per. Oi. Oi. Naon di teh? Aya naon deui? Cek pamajikan tong waka balik cenah. Ulin we heula di dieu. Embung aing geus burit, cek nanaonan di dieu. Heg bae lah rek arulin mah rek balik. Buit. Aing heula, aing.